Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi ta'ala dina hakna Allah ta'ala naon kaunuhu mutakalliman, sifat kaunuhu mutakalliman. Kaunuhu ari ayana Allah mutakalliman eta anu ngadawuh. Wadidduhu sareng ari lalawanan sifat kaunuhu mutakalliman kaunuhu abkama eta sifat kaunuhu abkama. Kaunuhu ari ayana Allah abkama eta anu pireu. Wad dalilu sareng ari dalilna ala zalika kana Allah kasifatan ku sifat kaunuhu mutakalliman dalilul kalami eta dalilna sifat kalam. Panginten ieu terakhir dina sifat anu wajib di Gusti Allah. Saur ti payun menghafal Allah teh aya nya. Allah teh kasifatan ku sifat wujud aya. Kitu nya langgeng Allah teh ti payun, Allah teh langgeng. Ngabedaan ka sakabeh anu anyar. Lajeng jumenengna kudat nyalirana Allah teh sahiji, hiji dina sifatna, hiji dina padamelanana, hiji dina datna. Oge Allah teh kasifatan ku sifat kawasa, kersa, kitu nya hirup. Lajeng naon? Ilmu, ngadangu, ningali, ngadawuh eta sifat-sifat anu wajib di Allah Subhanahu wa taala. Jadi artosna sifat teh hiji sifat anu entep nerap di dat Allah Subhanahu wa taala. Seperti Allah kasifatan ku sifat maha kawasa. Eta teh kawasa teh sifat, kudrot teh kawasa teh sifat entep di Allah, jadi Allah anu kawasa. Lajeng Allah saumamakan anu ngadangu, ngadangu teh sifat, ta sifat eta entep di Allah, janten weh Allah anu ngadangu. Allah ningali, ari ningali na teh sifat, kitu nya sifat entep di Allah, jadi Allah anu ningali, gitu nya. Upami kalam ngadawuh entep di Allah, jadi Allah anu ngadawuh. Upami ilmu entep di Allah, jadi Allah anu uninga, gitu nya. Jadi Allah kasifatan ku sababaraha sifat di antawisna nyaeta anu parantos diuningakeun, dijejerkeun panginten sakamampuhan sakatiasa abdi, gitunya sifat. Allah kasifatan sifat ilmu, Allah uninga, gitunya uninga. Ta ilmu teh sifat ilmu teh. Matak ilmu teh bisa terap di urang. Contohna teh si anu mah sifatana teh anu pinter. Tah gitunya. Contohna teh Ki Umar. Tah Ki Umar teh ngabogaan sifat ilmu. Tah ilmu teh entep di Ki Umar. Ki Umar teh anu pinter, kitunya. Sabab pinter entep di Ki Umar, jadi disebut Ki Umar anu pinter. Seperti mana upami di para nabi, separakeun saha? Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman anu pinter. Tah sifat ilmu ngancik atau nabi cicing aya di Nabi Sulaiman, maka Nabi Sulaiman disebut Nabi Sulaiman anu pinter. Matak dina hiji waktu geuningan
Allah Subhanahu wa taala ka Nabi Sulaiman. Ya, Nabi Sulaiman anjeun rek milih kerajaan, rek milih kadunyaan, rek milih ilmu, rek dibere kerajaan ku Allah teh. Atan tapi rek dibere kabeungaran ku Allah. Nah rek milih ilmu, Nabi Sulaiman mikir muning ilmu, muning raja, muning dunya, muning ilmu, muning raja, muning ilmu, muning raja, muning dunya, ngemut Nabi Sulaiman. Ya, lami Nabi Sulaiman ka emut, Gusti abi mah bade nyanak ilmu weh, gitunya. Bade milih ilmu. Oh gitu, nya sok. Maka Nabi Sulaiman ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin ilmu. Nah, ku ayana dipaparin ilmu Nabi Sulaiman, maka kerajaan jadi kapimilih ku anjeunana. Kabeungaran kadunyaan jadi kapimilih ku anjeunana tuh. Ku ayana ilmu pokona dalamun cacak Nabi Sulaiman ujug-ujugnya na kerajaan, yaitunya duka bakal kumaha kerajaan eta tadi sarangan gua ilmu nama bakal rusak. Cacak Nabi Sulaiman lamunnya na kabeungharan duka bakal kumaha pinasibeunana Nabi Sulaiman da kabeungharan tanpa dibarengan ku ilmu mah hancur gitunya. Matak Nabi Sulaiman sae pisan nyanakna teh kana ilmu geus kapimilik ilmuna mangka pangkat jeung harta eunteup di Nabi Sulaiman alaihi salam. Matak Nabi Sulaiman mah orang pintar, orang jadi kaya, orang raja gitu Nabi Sulaiman. Tina modalna ilmu manawa gitunya ku urang dengan sok nguping ti para ustad gitunya. Kade ilmu urang ge wasiat ka para putra-putu urang sadayana kadajang ilmu sing getol ngajina, sing getol sakolana. Leres gitunya ari ku ilmu mah kurang teh tiasa kapetik, tiasa karaih ku ilmu mah. Bisa kumapi dawuh Rasul we, man aroda dunya fa alaihi bil ilmi, saha jalma anu hayang kadunyaan fa alaihi bil ilmi mangka mesti keur manehanna teh kudu boga heula ilmuna. Wa man arodal akhirah fa alaihi bil ilmi, saha jalma anu neja ka akhiratan mangka mesti keur manehanna teh kudu naon heula boga ilmuna heula. Janten modalna teh ilmu gitunya, ilmu janten ilmu teh tuh mahal anak kitu mah nya, ilmu teh anak mahal. Kumaha kanggo nawiskeun ilmu mahal? Upami di urang dina bangunan sok aya nu disebut tukang sareng naon? Laden. Cik ari padamelan tukang sareng laden ripuh mana eta? Ripuh laden. Laden mah semen batu kudu kaangkat rek ngaluk teh 50 kilo. Nah, angkat. Geus kitu ngayak semen naon keusik ke situ. Ngagalokeun semen jekana keusik tuluy ngaduk biur nyanak naon? Cai gitunya. Geus beres diaduk wadahan kana emer ngingking anterkeun ka tukang gitunya. Tukang macalik we dina tangga pamangis itu. Cek tukang teh seep aduk kirim ku naon ku laden. Daya bata kirim ku saha ku laden gitu. Ati itu tukang mau ukur nyekel senok, plak aduk, kerap bata, plak aduk, kerap bata. Datang poe Sabtu gitunya bayaran gitunya. Gede saha bayaranana anu kurang gawe jeung anu sape ku gawe. Gede naon? Gede sa, gede tukang naon nu ngabedakeun anak ilmu. Jadi nya ciri jadi mahal teh ilmu. Wah babak belur jadi tukang mah anu jadi laden mah gitu. Tapi tukang mah cicing we hayang cair
cororan kuladen bahkan hayang udud rokok dihanap we kaliekeun dibikeun kulan gitu laden maripu ilmu eta nu ngabedakeunana nya menawi gitunya urang oge urang sami-sami we ngeureuyeuh saalit demi saalit dah henteu aya sifat naon geus sepuh gitunya geus incuan geus naon-naon milari ilmu keun we da ibadah ku milari ilmu nah terkadang dina mencari ilmu mah ku urang henteu kakejar milari ilmu teh kitunya henteu kakejar tapi urang teh getol milari ilmu tapi henteu nepi teu kanggabuah gitu boga ilmu terkadang dipasihkeun teh ku Allah teh ka putrana urang terkadang dipasihkeun ka cucu urang ibu ramana kapungkur bener-bener milarian ilmu na teh kitunya henteu dubikeun ka sukses kitunya tah eta matak ilmu eta terkadang kesuksesan dipasihkeun ka putra atawa nepi ka putu barokahna teh kitunya lajeng terakhir wajibu sareng wajib pihaqihi ta'ala dina hakna Allah ta'ala naon kaunuhu ayana Allah mutakaliman eta anu ngadawuh janten Allah teh kasifatan ku sifat mutakaliman hartosna ngadawuh genengan sok aya mubalig atanapi para penceramah Allahu ta'ala fi kitabihil karim qala tos ngadawu saha Allahu ta'ala itena Allah ta'ala fi kitabil karim dina kitab anu mulia buktosna Al-Qur'an jadi Allah teh tos ngadawu mung kade ngadawuhna Allah mah sanes kula mah tapi ku sifat kalamna mangkalamun Allah ngadawuh ku sifat kalamna berarti dawuhan Allah mah henteu aya harapan henteu aya soraan dawuhan Allah mah beda jeung urang mah ngadawuh teh aya harapan hayya 'alas shalah Bapak Apip nuju adan gitu Bapak gitunya tak kadangu hayya 'alas shalah teh aya soraan aya harapan iya gitu alif lam shod lam wau ha hayya 'alas shalah aya harapan nah ngadawuhna Allah mah teu aya harapan sareng teu aya soraan naon margi kan Allah mah mukhalafatul lil hawadis teh ya beda jeung sakabeh anu anyar mah ngadawuh teh nyarios teh aya harapan aya soraan atuh Allah mah bakal ngabedaan moal aya harapan jeung moal aya soraan wadidduhu sareng ari lalawanana sifat kaunuhu mutakaliman kaunuhu abkama eta sifat kaunuhu abkama kaunuhu ari ayana Allah abkama eta anu pire dina hartos mustahil Allah pire gitunya upami Allah mustahil Allah pire atuh wajib Allah teh mutakaliman hartosna ngadawu ari wajib barang perkara atanapi sifat anu euteup di Gusti Allah ari mustahil anu moal bukti ayana di Allah wa dalilu sareng ari dalilna ala zalika kana Allah kasifatan ku sifat kaunuhu mutakaliman dalilul kalami eta dalilna sifat kalam sakumaha anu parantos ka langkung dina sababaraha sifat anu ku urang tos diaos janten dalilna atanapi hujahna atanapi nunuduhkeun bahwa Allah teh sok ngadawuh nyaeta sakumaha pidawuha Allah wa kallamallahu Musa taklima wa kallama sareng parantos ngadawuh saha Allahu Allah Musa ka Nabi Musa takliman kalawan ngadawuh anu leres-leresna nyaeta ketika Nabi Musa alaihi salam dipanggil ku Allah ka mana
ka gunung Sinai gitunya. Nah di gunung Sinai Allah ngadawuh ka Nabi Musa alaihi salam ngan tetep dawuhna Allah ka Nabi Musa mah henteu aya soraan, henteu aya harapan. Kumaha? Wallahu a'lam. Kitunya dalam mun aya soraan sareng harapan mah apa sarua sareng Nabi Musa teh ya gitunya. Gitunya ngan cirina kawasana Allah Subhanahu wa taala saur Nabi Musa ya Gusti abi teh hoyong penak sareng Gusti hoyong ningali ka Gusti saur Allah Musa moal bisa ngan lamun maneh ke teuing hayang ningali kami tuh tingali gunung anu sakitu badagna anu sakitu jangkungna sok tingali ku maneh ditingali peureum sakedeung peureum sok bentak barang brai bentak Nabi Musa gunung nu sakitu badag jangkungna teh teu aya kitunya wa kharra Musa sya'iqa mangka Nabi Musa kalengger lanceuk urang mah kitunya bakat tingku soak gunung anu tadina badag janten teu aya sieun ditinggalkeun ka anjeunana yaitu ku kawasaan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sifat anu wajib di Gusti Allah parantos beres panginten kantun hiji deui sifat anu wenangna kitunya sifat anu wenangna jadi wenang di Allah kitunya saatosna eta sifat anu wajib di Rasul sakitu sadaqallahul azim. Alhamdulillah.